Guru ya, guru. Guru. Angkat guru ya. Guru. Eh, jang. Ilaha illallah. Pan ulang aja. Wewe. Coba cedakan deh. Coba coba kuai. Apa kau mau nongol? Udah cedakan ini. Eh, itu nih. Hah? Alam. Tuh mana budak terbang orang pisang. Ini ulah nak buat senang cekang loh. Wah, aduh, guru ya di tangan di situ, guru. Oh, ele de wae guru di situ. Di bae mane kolece. Aduh. Ele jeung ele we teu bosan-bosan mane. Apa nang tadi rek masakin ka guru? Oh, tata mencet ari mane. Wah, hapura. Arek iraha meunangna tiba ngalawan si kentung. Ilmu laluhur pisan, guru. Bawa ka dieu ka guru, bawa ka guru. Aya di situ. Oh, ayam. Ilmu pelet geus dibere, ilmu karanda geus dibere ari maneh, rawaraon teh geus dibere, kadugalan dibere. Kurang ajar. Ngajedok maneh. Tidak ka dia ieu si kentung. Ya guru, dipanggil guru. Ha ha. Lawan si kentung, guru wing lawan. Tongkat sakti keluar. Guru lawan, ayo lawan. Lawan. Bener gelo Ayo, maju! Iya, tongkatnya jangkau, kan? Mau ditayangan di paret, kan? Iya, tongkatnya siapa? Belah tambatkan ya, yang ditung! Hmm.
Nyala. Jurus naon nu kitu? Jurus tai koto katincak. Katincak. Kecil kan, kecil kan. Aman kan. Lawan jurus make naon, Dang? Macan king, Dang. Macan king. Oke. Adia nu rada lega saeutik. Hei. Adia. Tongkat sakti. Lupa ting action bari nanti lawan tongkat sakti. Oh, karek tongkat sakti, karek tongkat naon. Breng. Jang, bunuh ereh Jang. Senjata makan tukang. Aduh Jang, tolong Jang. Bujur Jang ke Jang. Ini tuh si Amir. Mangkat KBK itu. Jang balik Jang. Pokoknya mah ieu tongkat lamun dicekel ke jelema nu teu bener. Dunia persilatan kacau. Ieu kudu diselametkeun, kudu diabadikeun, kudu dimisiukeun. Ayeuna mah geus eleh Jang. Anu bibit ruji. Pokona mah geus. Heula. Teteh elit teteh. Naon ieu? Ieu bener saudarana anu ilang. Geus Kang leres. Nah, sok-sok minggir heulaneunna ka ditu minggir-minggir. Akang kumaha akang teteh? Geus bagian akang ieu mah. Semengna minggir-minggir ka ditu minggir. Asrek kepetet, asrek kemenen, anu kecentet kudu ngahenen. Wah, gedeng geus sadar. Gotong-gotong. Gotong wae, berat. Cing. Wah, jagat, jagat. Dang pada akhirnya bener ieu saudarana. Ieu alus oge ieu. Paingan direbutkeun di dunia persilatan ieu tongkat pasian. Main entok. Ribut wae entok-entok. Ayeuna kumaha Neng? Ieu bener saudarana? Berarti ayah nama nggak selamat. Kemana? Hanya ayah cuma buka jantan mak wani mak. Hanya. Ayo. Nanti dulu siapa ini? Siapa yang bertanya? Ini siapa teh? Itu. Neng. Itu. Hebat tuh. Neng. Bantu, bantuan kan? Iya, aku kan gitu. Iya. Aku padaku. Salah kan, salah. Malu makan matu dari lewang tengah. Yang orang modern nang coba tanya, anu bener. Ayo tanya. Neng, aku pengen ngobrol sebentar sama Neng gitu ya. Gila, rek naon ngobrol, berinake. Nyatakan, nyatakan. Gitu setron kan, ngomong. Nyatakan, nyatakan. Dari lain nyatakan naon? Hah? Nyatakan. Omong. Oh, omongkeun. Omongkeun. Heeh, hayo. Kini Neng. Ah, tes ngerasakeun Neng gitu. Heeh, beresunya ta. Punya apa? Tahu enggak jadi istri Ahang gitu Neng. Gimana Neng ini? Adik Akang senang kepada Neng katanya. Gimana? Neng, kalau aja di perahu gitu atuh. Akang tuh bisa kan? Yeah, bisa. Biasa. Hiburan ya masih penting melancar. Alim. Alim naon Neng? Alim naon atuh? Alim. Ya kan ya. Ayo. Gas. Gimana? Mau jadi tenis dia mau? Oh,
Ya, itu gimana nih jawabannya? Ini imut tuh. Ayo, sekarang mah gini, waktu sudah mepet, ibu takut di sana nungguin, ya kita pulang aja dulu, gampang ngobrol masa percintaan ya. Monggo, ayo di depan sana. Ayo, diantar sana yang dikawal, takutnya ada maung. Iya, maung tenang aja. Ya. Kawin, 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 kikuk, kikuk. Hahaha, Kang, film nake geus buyar. Tong kami dari Jawara Milenial mengucapkan terima kasih atas segala perhatiannya. Jangan lupa subscribe, komen, dan share.